ayat 31. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Jeung jama-jama anu kalupur teh nyarita kaula sararea moal pisan ariman kana ieu Quran jeung moal pisan ariman kana kitab anu nyampak hareupeunana. Padahal upama maneh nenjo waktu jama-jama anu darolim dijagrakeun dipayuneun pangerana, sabagian ti antara maranehna ngabantah omongan anu sawarehna deui jalma-jalma anu lalaib nyarita kanu sarombong. Mun lain alatan arandika mah tan wande kaula sararea teh geus jadi mukminin.